Sami ngabandungan acara dongeng, mangga urang lajeng pindeui hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna Cipanon Indung, urang teraskeun di dongeng karya Kileksa ayeuna nincak bagian ka-21. Para mitra kaum dangu nu sami-sami ngabandungan di acara, mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun. Mangga para wargi sadaya wilujeng ngadangukeun dongeng ieu upami teu lepat mah dongeng harita teh bisarmi perantos mulang ka lembur Cileutik. Samali harita teh mitohana nu katelama eusi ngagambarkeun atanapi ngadongengkeun aya patula patalina jeung urusan ili katut suha nu mana manehna kungci datang ka dinya. Kitu nya. Mangga urang sami-sami bandungan wae, etang-etang hiburan panggobrah mana. Di studio Mang Jaya Sapara Kancang haturkeun wilujeng ngadangukeun. Harita Bisarmi nanyakeun perkara nu aya patula patali jeung urusan ili katut suha jeung deui para mitra nanyakeun harita teh kamausih saha nu ngabejakeun yen manehna digawe di Bandung. Maausih teu loba catur derek-dek nerangkeun kajadian nu tumiba di imahna. Basa kadatangan ku ili katut suha malah mah kajadian sejen ge dibejakeun. Sabab kalakuan ili jeung suha perlu kanyahuan ku Bisarmi keur bahan pamikiran. Ah kitu sabab namah Nyai dibejakeun ku maso teh. Da sugan teh bener we rek perlu nu penting. Mucuk manehna teh cenah rek menta dihampura tapi kanyataanana bet kieu. Munyaho jahat mah moal dibejakeun ku mah teh. Ceuk mah usil.
Handeuleun lantaran geus ngajalankeun para mitra, ngajalanan mere jalan kanu jarahat, pikeun ngajalankeun niatna nu akhirna ngarugikeun ka manehna keneh. Teu sangka horeng kitu kajadianana nya. Tetela si Uha jeung si Ili teh hianat. Beki dia beki gejul. Tapi emak kan bahaya dangus, moal bisa dibalikan deui. Ayeuna mah abdi teh panasaran, hoyong terang kana bungkusan teh. Naha-naha atuh teh cenah, buah-buah nipu ungkul ka abdi. Mah buka we buru-buru naon sina, Rojali nempas. Ojig atuh cokot ku si Ujang buru-buru buka. Da mah geus sarua panasaran hayang nyaho sina. Cik Mausi. Bari ngareret ka Rojali nu dititah teu talangke geuwat asup ka kamar. Dekumu silila geus balik deui bari mawa bungkusan anu ti Ili teh. Bungkusan tetep alus can robah sarta can kungsi dibuka. Sok buka kadinya Ujang, mamah yang nyaho eusina. Disarmi geus teu sabar. Hayang geura nyaho Rojali ge teu talangke gancang muka eta bungkusan. Breh di jero aya di bungkusan sejen tuluy dibebekeun bangun rusuk. Breh aya dua dus bangun wobeg. Ku Rojali dibuka barang breh di jero aya di bungkusan tuluy dibuka nepi kabea. Tungtungna Rojali ngahulang tumpukan kertas jeung dus numpuk kareupeunana. Tiluhan carolohok bengong sabab bungkusan teh aya taya eusian. Ukur bungkus anu dibungkus sababara lapis tapi barang nu aya tapi barang namah euweuhargaan. Harti namah teu aya eusian para mitra sadaya. Astagfirullahalazim, geuning kitu eusina teh Ujang. Nah, atuh make dibuni-buni padahal mah baruka we ti kamari teh ngareuh teu andal-andeuleun. Kumaha tak capek-capek mikiran? Si Suha bet kabina-bina teuingnya. Bisa minum kupan beungeut ku dampal leungeun. Hatena ngagerembet bakat ku keuheul jeung jengkel tapi saterusna mah tegar deui tumarima kana nasib. Tadi mah abdi teh hayang nyugemakeun ka emak bisi ieu bungkusan eusina barang berharga, emak. Da mah nu kagungan hakna, emak nu sakedahna muka tapi geuning bet kitu, Rojali handeuleun. Keun bae ulah handeuleun, pokona mah urang teh geus tigin kana janji, taat kana amanat. Teu cidra atawa hianat ka amanat anu merena. Kadar eta eusina teu matak nyugemakeun keun bae dan nu boga dosana mah lain urang. Si Ili jeung si Suha. Moal jamuga manusa kitu patut mah barina oge. Cik Mausih bari ngusap dada. Manehna keuheuleun anu nataku. Nya Ujang keun bae da geus kieu buktina jeung atuh piceun bungkusan teh duruk sakalian dina wadah runta. Cik Bisarmi. Rojali tebaha. Tumpukan kertas dirawu tuluy dibawa kaluar gur diduruk manis saher sareag. Ari Bisarmi jeung Mausih ngaharuleng beakeun picaritaeun sawangan ngabelesat ka kota mapantes Suha jeung Ili nu keur senang-senang roroyalan meakeun duit meunang nipu ti Buwarti sarta nu sanyana mah nipu ka Bisarmi. Torojol Rojali datang gek diuk bari ngahega. Beungeut semu beureum kapanasan ku seuneu leungeun katuhu nyekal keneh korek api. Ma, mah tu ari geus kieu mah abdi mah bingung, ceuk Rojali. Sing sabar anak kingkeun bae teu kudu leutik hate. Sabab mah jag-jag keneh boga keneh sumanget pikeun usaha. Memang pikeun saayeuna mah bingung mah oge. Tapi engke mah rek mikir-mikir deui pikeun nyangan pausahaan di kota, pikeun ngaragawadan ngabiayaan hidup sakola. Dengan omat, kesempatan ieu teh ulah dilalaworakeun ku hideup. Sing rajin diajar, sing getol sakola. Sing suhud nyangan ilmu, pibakeuleun jaga di akhir. Mama, teu ngaharepkeun ngahideup jadi jelma bodo, nu baris mawa kana kasangsaraan. Hideup kudu pinter jeung rajin. Sangkan teu sangsara teuing jiga emak ayeuna. Tah kitu amanat mate anaking, sing sabar, sing tawakal. Cik Bisarmi dumareuda sabab hatena diancikan keneh ku rasa sedih nu taya wates wangena. Nyemang atuh mai, kudu mah nuhun we, Rojali teu panjang carita. Manehna ngeluk tungkul bangun sedih sabab kalangkang nu jadi bapa. Ngadak-ngadak nemongan jiga nu miru sedih ka Rojali, nu keur meunang cocoba.
Pikiran kawur hate rungsing sawatara waktu ka tukang manehna meunang beja nu watak sedih ngeunaan karta nu keur dipanyara. Ayeuna kudu nyaksian deui nasib indungna nu keur meunang kasedih ati nu tangtu kasedihna teh karasa kumanehanna. Nya bener kitu we ayeuna mah Ujang. Sing sabar, sing tawakal, sarta sing kuat kayakinan. Yen Ujang bakal bisa nyanghareupan sakabeh kajadian nu keur tumiba. Keun bae nasib indung mah, nu keur kaalaman mah. Ulah jadi alesan kana ngedulna diajar atawa sakola, Ujang. Perkara waragan teu kudu jadi pikiran dan ini ge moal ngantep tangtu bakal ngabantu. Rojali teu ngomong deui. Hatena teu puguh rasa. Tagiwur loba kasieun ari sabab nu jadi gunung panangeuhan teh ayeuna runtuh. Mata kerentas pangharepan nu jadi bapa geus puguh teu walakaya. Sabab nyirekem di panyara. Hiji-hijina nu jadi andalan teh indungna ari ayeuna bet kitu. Sedengkeun nu jadi nini najanya ah jeung bela oge da puguh geus kolot teu bisa laluasa usaha ngurus awak sorangan ge kacidaribu. Ayeuna mah junggera ulin Ujang. Keun bae ulah loba pikiran teuing sabab pikeun biaya Ujang mah. Mah boga keneh duit. Cukup keur sabulaneun, tangke mah rek nyangan deui pagawean sugan we hasil. Bisa nyambung nyarungsum kana pangabutuh sapopoe. Bisa remi beuki ngareureukeun hate anakna. Rojali cengkat lalaunan panoneuteup sakedeung ka indungna. Geus kitu leos ini trek ulin. Saditinggal keunaan aku Rojali, Mausih jeung Bisarmi harita nuruskeun ngobrolna. Duanana geus teteg hate sarta geus gede kayakinan yen maranehanna bakal bisa tetep hirup bari hurip. Sok sanajan teu boga pacabakan anu matu, dina eta obrolan ditangtukeun pagawean nu bakal dipilampah pikeun nyumponan pangabutuh sapopoe. Di harita Bisarmi tetep tumetep heula di lembur can aya niat ka kota deui sabab Bang Baungeun keneh. Kocapkeun para wargi dina hiji mangsa. Bisarmi keur ngadawung di tepas, bari mesekan hiris garing. Kaayaan geus barang panon poe keur meujeuhna moreret matak panas jeung bayeungyang. Rojali can datang ti sakola ari Mausih keur kacai rek mani. Kurunyung aya nu datang duaan horeng kulisi jeung Haji Bana, nu kakara balik ti Bandung barang gok kahareupeun imah. Duanana ngaraneg tuluy seung molohok ka Bisarmi jiga nu teu percaya. Oi, punten bibi, kuring teu ngaganggu ieu, ceuk kulisi bari neuteu. Aeh, geuning Pak Ici mah ngalingih Pak Ici. Bisarmi rada reuwas, geuwat ngesukeun heula pagawean ka tengah imah. Kulisi jeung Haji Bana pating kalacat unggah gek dariuk ditepas bari nyusutan kesang dina beungeut. Tekung silina Bisarmi bijil deui gek diuk semugugu. Punten Pak Ici abdi teh bari tumaraosna aya pikareseuh naon ieu teh? Kersa rurumpaheun ka rorompok. Asara leuwas abdi mah. Oh, teu kudu leuwas, Bi. Da naon-naon. Kuring mah sakada rek tumanya we ka bibi tina urusan pagawean di Bandung. Nahanya geus teu digawe di juragan Sugana. Kulisi langsung nanya bakat ku panasaran. Leres Pak Ici na aya naon kitu? Bisarmi beuki leuwas. Kieu Grabi. Sawatara waktu nu kaliwat di dieu aya kaributan nu dibalukarkeun ku dua bangsat. Nu kabongkaran teh kuring jeung Pa Haji. Kerugian ratusan ribu rupiah, saterusna aya beja nu yakin yen bangsatna teh Suha jeung Ili. Malah maka beneran si Suha maka tewak. Tapi dasar sia si Suha kabur deui ditulungan ku si Ili. Opatrona jadi korban, saterusna kuring perlu maruluk si Ili jeung Suha. Rek ditewak deui. Kabeneran aya beja ti Kang Tijang Rojali jeung Mausih. Yen eta dua bangsa teh rek nepungan Bisarmi cenah ka Bandung. Terus ku kuring disusul. Tapi da teu kasampak sabab bibi keur kaluar cenah. Lainna kabeneran aya di dieu, atuh rada teger hate kuring teh. Ari sama bakal meunang katerangan ti bibi. Nah kamana leosna si Suha jeung si Ili teh? Nyeuna naon wae kalau di dituna? Ceuk kulisi bari neuteu. Gede harapan bakal menang lacak nu pasti ti Bisarmi ngeunaan Suha jeung Ili kamana manehna lumpatna. Jantan kitunya Pak Ici ka hartos atau ku abdi oge. Da parantos nguping sabagian hartos tipun biang.
Nanging aja kalwe perkawis ili sareng suha mah. Abdi gete terang, date kantos tepang. Da waktos aya ili sareng suha teh dunungan teh nya. Janten mun waktos aya ili sareng suha ka dunungan teh abdi mah nuju ka pasar. Janten teu tepang sareng maranehanna. Dupi abdi janten pangna kaluar teh kieu geranya. Dek-dek bisar binyaritakeun lalakona. Timimiti dicarekan ku Bubati nepi ka danget harita kabeh dibejakeun. Nepi ka bubuk leutikna kurisi jeung Haji Bana meni gogodeg. Hatena panas ambak ka Buwarti mungkongang maharita ge hayang nyorang ka Buwarti sabab asa dihina. Warga Cileutik dihina ku urang kota, ku urang kota. Tah kitu lalakon abdi teh Pak Ici janten teu terang urusan si Suha jeung si Ili abdi sorangan ge henteu. Naon teh teu kantos tepang malah mah abdi teh kapitnah kumanehna teh. Teu kapalang tah tah si Gejul. Si Ili kurang ajar. Naon maksudna atunya nepi ka kitu lalampahanna teh? Dasar jelema jahat. Kapalang. Kunaon geus kieu Pak Haji ya? Naon kudu dipalampah ku urang ieu? Kulisi bingung. Punya lapor bae atuh Pak Ici, lacak si Suha jeung si Ili teh dikapangi. Hiji-hiji acara iwati kudu lapor ka nu wajib. Yen urang teh geus teu sanggup maluruh urang pasrahkeun e ka nu berwajib. Cek Haji Bana. Ieu perkara lapor ka nu wajib mah apan ti mimiti ge aya kajadian ge. Geus lapor kuring teh. Sarta sagala rupana geus diuruskeun. Ieu mah pilampaheun urang, nah rek kumaha ayeuna? Kulisi nanya deui, Haji Bana ngahuleum. Kumaha urang we atuh narek terus maluruh atawa moal. Mun arek kudu diitung heula untung rugina sabab urang teh perlu usaha keur marawan kula warga. Tah kitu we ti kuring mah Pak Ici. Nya kapaksa kudu tarima kana nasib ayeuna mah sarta tarima eleh we. Urang geus eleh ku si Suha jeung si Ili. Nu memang rekad si Gejul teh tah. Geus atuh urang reureuh heula ayeuna mah nya. Ngan sajeroning reureuh ari waspada mah kudu. Bisi sakali mangsa aya beja ngeunaan eta dua bangsat. Satuju lah, memang kudu kitu ayeuna mah. Akhirna duanana sahate. Yen neangan Suha jeung Ili rek eureun heula sabab duanana perlu usaha keur nyumponan pangabutuh kula wargana. Perkara harta bana nu geus dibangsat ku duaan tea kapaksa direlakeun. Akhirna kulisi jeung Haji Bana amitan ka Bisarmi leos bali. Bisarmi ngahuleng manehna jadi bingung nyaksian kajadian kitu. Barangkeur ngahuleng kudu takma usih datang gek diuk gigireun Bisarmi. Kaget nempo minantuna ngahuleng bangun bingung. Kunaon Nyai? Mamari hulang-hulang kitu jiga nu susah. Mikiran naon barina oge? Teu susah emak ngan abdi teh bingung mikiran bangsat nu dua. Nu geus nipu ka abdi bieu teh aya Pak Ici jeung Pak Haji. Maluru si Suha jeung si Ili. Jawab Bisarmi bari neuteu. Heukeun mah atuh da teu kudu dipikiran kitu mah barina oge. Sabab geus lain-lain deui ayeuna mah.
mendingnya mikiran nasib nukaran apaan ku urang. Ngara aya parobahan kanu leuwih alus. Eusé tong dipikiran bisi matak namahan gering batin. Kitu mah da kahartos pisan ku abdi oge. Ngahulang soteh pedah we Pak Ici mani nyusul-nyusul ka Bandung. Siga nu dina senaker mangkading tepung pisan jeung Buati. Tangtu we sangkaan manehna mah leuwih goreng batanu ngeus-ngeus ta ieu nu dipikiran ku abdi teh emak. Alah da taya gunana dipikiran oge barina oge keun bae da moal papanggih deui. Nunggu sekaliwat mah ngeus we ulah dipikiran deui mending ge sanghareupaneun anu mangsa datang. Bagiakeun ku hate nu buleut jeung tekad nu kuat. Ulah balik deui ka tukang pikiran teh. Moal aya kamajuan ari nu kitu teh. Keurna naon mikiranna Buati sagala rupa. Keun bae da geus jauh ieu ayeuna mah. Bisa remi teu ngomong deui. Manehna ngarti kana pepeling ti mausih memang taya hartina mikiran geus kaliwat. Ngan ukur namahan kaweur kana hate, akhirna bisa remi sadar tuluy neruskeun pagaweanana. Ari mausih terus asup ka imah gek diuk bari nyeupa. Para mitra kaum dangu, beak poe ganti minggu waktu nyerelek, teu karasa. Bisarmi geus sabulan leuwih ayana di lembur rai poe teh kasusah beuki namahan. Ari sabab duit nu aya teh nuntutan beak sedengkeun usaha sejen can hasil. Tungtungna duit nu ngan saeutik teh beak pisan, sedengkeun dahar mah teu bisa eureun, unggal waktu tetep kudu. Dina hiji waktu Rojali ngurihit ka indungna menta duit keur mayar pamentas sakola. Jabacan bayaran butuh keur muli buku jeung nu sejen. Atuh puguh Bisarmi beki nalangsa teu bisa nyumponan pamenta nu jadi anak. Manehna ukur cari nakdak bari melong ka anakna. Ubah tawan teu mah kalakah ngahuleng di pentaan ku uing deh. Rojali nanya. Manehna teu ngarti kana kaayaan nu jadi inung. Dedeh teuing anaking. Mak teh lain teu ngarti, lain teu hayang mere. Tapi kumaha atuh da ieu mah keur teu aya pisan. Kelanan marek balang siar heula susuganan aya mili. Sabar heula ujangnya. Jawab Bisarmi bari ngusap beungeut. Hatena beuki perih jeung bingung. Geus latuing mah da batur mah geus bareres, ayeuna teh waktuna nu pamungkas. Geus kudu lunas kabeh cenah. Cek Rojali kekeuh menta duit ka indungna. Bisarmi ngahuleng. Manehna teu buru-buru ngajawab. Keur kitu kurunyung mausih nyamperkeun gek diuk digireun incuna panon rutret ka Bisarmi jeung Rojali. Hatena ngarasa heran nempo nu pating haruleng duaan teh. Aya naon deui teh Nyai? Pating haruleng kawas nu susah geuninganan. Mah atuh da abdi teh susah pisan sabab duit geus teu aya saperak-perak acan. Sedengkeun pangabutuh teu bisa dihalangan merul we rupa-rupa. Kedah kumaha urang teh emak da geuningan kula kuli teu aya nu mulihkeun. Beburuh teu aya nu muruhkeunana. Kamana milari artos? Jawab Bisarmi terus malik nanya hatena beuki bingung. Duit keur naon euy atuh apan beas mah aya keneh sakalieun lain. Nya keur Rojali cenah keur mayaran sakola mah. Mausih ngahuleng. Manehna ngarti ayeuna mah yen incuna ngabutuhkeun duit unggal bulan ditambah ku kabutuh sejen. Nempo kitu Rojali ngan ukur cari nakdak geus kacipta dina sawangan. Poe isuk bakal ditagih ku guruna. Sarta manehna bakal bingung deui kumaha pijawabeun. Sabab rupa-rupa alasan geus diajukeun pikeun ngayakinkeun kanu nagih yen can mayar. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngadangukeun didongeng. Lila-lila Rojali kaweur pok nanya ka indungna ciga nu nekat. Ma, apan mante boga kongkorong lain mana ayeuna? Narekna nanyakeun kongkorong ujang. Bisarmi heraneun. Jual heula tuh mah keur nyumponan pangabutuh kuring. Jaga mun kuring geus boga milik rek digantian. Kuring daerah mah geus lila tuh mayar-mayar sakola sok ditagih wae ku pa guru. Hulang teh para wargi sadaya Bisarmi ngahuleng. Ngadenge caritaan ti anakna yen manehna kudu ngajual kongkorong.
Mungkin bisa remi dicaritaan gitu atau ditanyakan urusan kongkorong ku anakna manehna hulang-hulang. Terek hulang-hulang kumaha atu da para mitra sadaya. Untung nama bisarmi tulu nyarita. Anaking, mun ayamah tekudu dititah, mateh tekudu dipapatahan. Atu saja batik itu, mateh tehayang digantian, ya. Tehayang balitungan, jeung nu jadi anak teh sabab ngawaragadan anak mah kewajiban kolot. Sangkan anak aya dina kamajuan. Lain lebar, lain tenyah ka anak, mateh tapi kongkorong tepan geus eueuh. Apaan bare toge dijual basa emak mimiti kaluar ti pagawean geus teu bogana naon mata ayeuna teh ujan geus beak jawab Bisarmi bari pepeta cipanon teu katahan murubut masihan pipina moal tu mah da kuring teh geus era hoream sakola Bisarmi jeung Mausih silih reret dua nanang rasa bingung nu taya papadana ka anak kuatir tapi keur waragadna eueuh. Matak bingung jeung lalawang ari rek sina eureun sakola lebar ka bina-bina sabab sakeudeung deui rek ujian pikeun nangtukeun lulus nuteuna ti sakola dasar. Ma, kumaha atuh abdi teh emak naon nu kedah dipilampa? Bisarmi nanya bari teu weleh ngumbar cipanon. Sedengkeun Mausih ngahuleng salila-lila, manehna milu susah jeung nalangsa. Bisa mantuan karena kasusah anak Mausih mikir neangan akal nu hade pikeun ngajait anakna tina eta kasusah tungtung ngabuleun patekadan pok nyarita Nyai kieu we tu ayeuna mah kasusah jeung kabingung teh teu kudu dipikiran teuing sabab satungtung aya nyawaan mah kasusah teh moal leungit ye sabab ayana kasusah teh padeukeut jeung kabunga nu moal jauh jeung hirup tah kulantaran kitu geus ulah ngumbar teuing cipanon. Tak kasusah mah bisa kene di akalan, sangkan segala lupa beres. Enggak mah nangiku mah hatu meres kenana. Kia we nyai, anak mah tengah hiji-hiji nanya tanah karta alias bapak si Ujang, atau salaki nyai. Mah ayina boga kene panak saeutik nya tanah-tanah jeung imah nuker di cicingan ayeuna. Mah teh boga niat rek ngagadekeun dia barang kanu boga duit. Ari duitna keur waragad rojali sing nepi ka jucungna sakola. Lantaran mun pegat di jalan mah lebar mangkanya geus kari nutupkeun saterusna keur cicing mah pindah we jeung ka imah nyai ngariung di ditu ti duan mah nyai kudu rido di cicingan ku emma nepi ka iraha we da mah teh geus kolot geus teu boga kula warga sejen tah kitu anaking kumaha kira-kira na satuju mana make nyarios kitu perkawis murus emma mah bugi ka iraha bae ge abdi teh moal baha. Datos janten kawajiban mangga teh teuing mah da moal burung diurus ku abdi oge nanging ari ngagadekeun bumi sareng tanah nama asa abot abdi teh asa teu acan waktosna ceuk Bisarmi bangun ngarasa riwas sok sieun henteu katebus ih keun wae nyai keur naon ngagugulung imah jeung tanah barina oge lamun incu jeung teu jucung sakola mah lapur cita-cita urang nu hayang nyenangkeun budak teh moal laksana. Sabo bakal rentas di tengah jalan. Keun bae da bana mah tatalang raga moal hade mun digugulung teu bubugu. Mama ikhlas rido mun imah jeung tanah dijual. Duitna keur waragad rojali sakola. Keun bae da mama geus kolot tereh pae. Moal rek mama wa barang, moal rek mama wa imah. Bae kue gunakeun duitna keur ngamajukeun rojali. Peperiheun bapana teu kaurus. Ku bapana cik atuh urang mah sing bisa ngamodalan. Bisarmi ngahuleng. Manehna teu buru-burunya tujuan kana niatna Mausih, lain teu butuh ku duit tapi ari kudu ngagadekeun atawa ngajual imah mah teu tega, asa gede teuing resikona. Bisi matak beurat ka hareupna. Yeuh nyai, teu kudu panjang mikir pokona mah rojali kudu katulungan, sakolana kudu jucung. Nah mikiran naon deui? Tah heueuh keur sakieu waluratna sagala hese jeung susah. Keun bae mama rido. Rido lillahi ta'ala nyai. Mausih nerangkeun deui para mitra kalayan jelas keukeuh rek ngabijilkeun imah jeung tanahna. Nya upami kitu mah mangga atuh abdi mah nampi kana kasayan manah emma. Mugi-mugi sing ageung mangfaatna kanggo sadayana. Nanging kasaha ngagadekeunana da abdi mah kirang terang. Akhirna Bisarminya tujuan da geus teu bisa mikiran jalan sejen. Kieu nyai, ulah isuk ulah pageto aina pisan geura tepungan Haji Bana.
Sabab ngan anjeuna nu loba duit teh bari jeung babari. Hartina mah sok daek tuturung kana butuh, daek ngabela kana teu boga. Jeung deui lamun kabeneran aya milik hayang nebus. Moal hese ka haji bana mah, ik tepungan ka ditukuh hidap ka bumina da moal burung hasil. Ma usih jiga geus yakin. Yen tujuanana bakal hasil da memang haji bana mah babari jelemana teh. Nya mangga atos buleud kitu mah atuh manah emak kantos we ku abdi baris ditawiskeun ka haji bana. Nanging palay sabaraha nampi artosna sareng kumaha saratna? Cek bisarmi hatena perang sabil antara atoh jeung sedih. Antara ngibinan jeung henteu. Teu kudu loba sarat, Nyai. Pokona mah nginjem duit teh ka haji bana, borohna mah imah jeung tanah. Perkara duit namahkeun bae. Kumaha kawani pa haji we? Ngarah teu beurat teuing nebusna jaga, jung tepungan ayeuna ngarah terehe beres, kuatir ka budak nu butuhkeun ku baragan sakola. Mangga atuh mah panyawas bade nepangan ayeuna. Oh, jeung kade sing bisa ngomong nanya ngarah hasil. Sanggeus asak badami. Lewas bisarmi ini trek nepungan ka haji bana, nu maksudna rek ngagadekeun imah jeung tanah nu mausi. Sedengkeun mausi jeung rojali harita teh ngariung ditepas jiga nu kacida bingungna. Rojali katara alum hatena sedih ngadenge obrolan kolotna teh. Sabab hate leutik mah teu panuju mun kudu nepi ka kitu. Tapi geus teu bisa naon-naon sabab manehna memang butuh pisan ku duit ngan aya niat anu hade dina hatena yen dina hiji mangsa mun manehna pareng jadi jalma senang rek mulangkeun kahadean ilung ka ilung jeung kaninina. Kocapkeun bisarmi harita teh leumpang bangun lungse naker. Mapai jalan ngajug-jug ka haji bana. Bari leumpang teh hatena kumalayang ka mana meni rusras kanu teu puguh. Asa wani asa henteu rek ngagadekeun imah mausih teh. Sok sieun teu bisa nebus nu akhirna barang teh lapur. Kumaha mun teu katebus naha saha nu daek tanggung jawabna. Mun teu kapaksa mah aing teh hoream kudu ngagadekeun imah teh. Tapi daya mah lain niat aing tapi niat nu bogana keun bae. Cik hati bisarmi bari jongjon leumpang. Dekarasaeun geus tepi kaburuan imah haji bana. Rengkeureun hareupeun golodom tuluy uluk salam. Saha teh teh? Cik di jero tuluy norojoal mukakeun panto. Abdi pun sarmi bade nepangan ka pa haji. Oh bisarmi apa tuh ka jero bisarmi? Haji bana dareh deh naker. Tuluy diuk dina korsi bisarmi nuturkeun gek diuk bangun ajri. Dumadakan jajantung jadi ratug, hate tidak tentrem pating sarblak lelenyapan. Aya naon bisarmi, asara luas deuing jebuk caritakeun. Haji bana bangun teu sabar gancang pisan papariksa kasemahna. Puguh bisarmi beuki tagibur teu puguh rasa. Anawi Pak Haji awan nu kapi unyuk, pangna abdi nepangan teh aya peryogi nu kalintang pentingna. Nanging penting soteh kanggo abdi da kanggo juragan mah duka teh. Tantos moal aya kapentinganna panginten. Cek bisarmi katara asa-asana keur nyaritan. Om. Nah, make nyebut juragan sagala rupa ieu mah di kampung tempat pawatuhan bibi. Lain di tempat dunungan ulah nyebut juragan. Nu biasa we ka kuring mah. Jeung deuna aya naon asa dinas-dinas teuing ge teh. Punten atuh Pak Haji leres. Abdi teh rarasaeun nuju di Bandung. Da kadunungan teh sok nyebat juragan dupi naon ulah asa-asa da moal matak naon-naon pok cerangkeun. Haji bana para mitra beuki ngadesak panasaran hayang nyaho kana niat Nabi Sarmi. Thank you.
bagi sadaya rada sesit oge, Bisarmi rek nyaritakeun pamaksudanan. Tapi lila-lila mah Bisarmi nyarita. Kieu Pak Haji abdi teh dijurungan ku mah usih nu maksadna mah bade munutulung. Manawi Pak Haji kersa ngajahit abdi sareng pun biang tina jurang katungaraan. Bupi nu dimaksad ku abdi teh bade namut artos we kalayan ngobor bumi sareng tanahna. Tah kitu Pak Haji. Cik Bisarmi bangun eungap. Tapi sageus ngendalkeun niatna hate asa copong da tadi mah karasa beurat ka binabina. Ge, asa can kahar ti deh. Nah kumaha maksud Bisarmi teh nanginjem duit teh keur bibi atawa keur mausi? Jeung ngadeui nu mana imahna? Nu mana tanahna? Naha nu mausi atawa anu Jakarta? Haji Bana kerung. Manehna inget kana kajadian sawatara waktu nu geus kaliwat. Ari abdi mangsa kadar utusan Pak Haji. Aya paripaos suku samung lengkah bibir samung lemeh. Dijurungkeun ku mausih janten anu nabutna ge mausih kalayan borohna tanah sareng bumi. Nyaeta kagungan mausih tah kitu Pak Haji. Bisarmi ngajelaskeun tapi hatena jadi cangcaya. Sabab nempo paroman Haji Bana bangun heran. Mausih? Naha pohon deui kitu mausih teh? Nah, maka rek ngaborohkeun tanah jeung imah asa teu kaharti deing. Jeung deuna keur naon duitna bibi teh keur modal usaha atawa keur dahar? Kuring mah heran ye teh. Kebeng Bisarmi ngarenya geureuwas. Manehna teu ngarti kana maksud omongan Haji Bana. Bisarmi reuwas bisi Haji Bana amek ka manehanana. Pak Haji mugi janten uninga we yan abdi teh ayeuna teh. Tos tegaduh pada melan, tegaduh panghasilan mayang. Sedang kenyawa hente, usaha sanes hente. Arina da tetiasa persaben. Atukan tenan abdi teh repot, matak bingung sareng nalangsa. Cohag nama abdi teh nuju paceklik banget. Es tuning sagala warurat, lajeng badanten sareng mausih. Supados teu bingung teuing. Nya putusanana mausih bade ngagadekeun. Bumi sareng tanahna ka Pak Haji. Artosna kanggo nyumponan pangabutuh abdi sadidinten. Sareng modal usaha nu baris digunakeun ku abdi tah kitu Pak Haji. Kaharti ari ku bidu teh mah kaharti pisan ku kuring oge. Dina kabutuh sarerea oge geus pada ngamaklum ari soal butuh mah. Da lain bibi wae nu kitu tetapi kuring ge sarua. Ngan ieu mah aya heran saeutik. Nah, mausih teh poho deui kana janjina atawa kumaha? Nah, maka rek ngagadekeun imah jeung tanahna sagala rupa ieu teh. Tah ieu nu jadi heran kuring teh. Ah, teu hilapeun mausih mah Pa Haji, margi laras-laras butuh kanggo artos. Mun butuh ku artos sarta rido kanggo masrahkeun bumi sareng tanahna kanggo boroh teh. Da mausih mah bade ngahiji sareng abdi di rorompok nu kaler tah kitu pamaksadan teh. Nanging naha Pa Haji bangun cangcaya? Aya naon atuh? Bisarmi jadi asa-asa jeung teu ngarti jajantungna beuki ratung. Ih, lain kitu Bisarmi, lain kitu lain. Ari nu dimaksud ku kuring teh kieu, sawatara taun ka tukang, imah jeung tanah nu dicicigan ku mausih teh geus digadekeun ka kuring. Kalayan dibayar 50.000 rupiah lobana. Tapi naha ayeuna make dek digadekeun deui, apa nu bare toge can katebus. Na atuh para mitra sadaya anak peledag teh sadaya sora gelap nyamer tengah poe ereng-erengan ka Bisarmi. Tina wahing kuruwas teh nyana bakal narima jawaban nu sakitu peuheurna. Sakadapan mah Bisarmi ngahuleng ngaraga meneng pikiran asa buntu hate keueung lain dikieuna. Sabab hareupeun teh ngadak-ngadak harepan ngadak-ngadak rentas hate poe pikirungsing. Cing daroskeun deui atuh ka mausihna teu emut kitu atawa kumaha? Kuring teh hayang nyaho nu sanyana, lain lebar ku duit tapi sagala rupa ge kudu puguh atur-aturanana. Jeung diapan make perjanjian piraku rek dirempak ku naman mah. Teu hade eta teh. Cik Haji Bana ngajelaskeun. Tapi kalah kana mahan bingung pikeun Bisarmi. Ke Pak Haji, nah kumaha salarasna atuh abdi mah teu ngahartos kana maksadna Pak Haji teh. Nah make sasauran kitu,
Nak iraha pun biang ngagadekeun bumi sareng tanah na da saemut abdi mah henteu. Nyatang duari bisar mimah moal ngarti. Jeung moal nyaho sirsilahna di sabab nu dititah teh lain bibi. Tapi salaki bibi sorangan Jangkarta. Malah Jangkarta nu narima duit oge ari ceuk Jangkarta teh dititah ku mausih cenah tak kitu sabab musababna mah. Ya Allah, ya Rasulullah, ku tante kitu Pak Haji. Nah iraha eta teh Pak Haji? Cek bisarmi bati oloho. Beumeut pias bakat kuriwas geus lila geus taun-taun. Malah aya perjanjianana sarta surat-suratna aya di dieu ka bae urang cokot geuranya. Bising bibi teu percaya, bising majar kuring akon-akon. Haji Bana tuluy ka jero tekung silila geus balik deui. Bari mawa kertas salamar. Sababara lamar song dibikin kabisarmi. Pek baca tak iya perjanjian nu ditulis jeung diteken ku Jangkarta. Tak iya surat-surat tanahna. Cek Haji Bana bari nunyukin surat-surat. Gusti nah gening bat janten kia. Nanti amonaun atu artos nate Pak Haji dak abdi mah teu terang-terang. Cek bisarmi kalah karamisa. Teu maca surat-surat dah hatena kalah kagempur. Ayu nama baca weh lamehnya ho. Mungkin dibejakeun. Dibejakeun ka mausi yang tanah jeung imah teh geus digadekeun kitu ka kuring ku Jangkarta. Najan bari jeung ramisak oge para mitra. Bisar mimaksakeun ngilo eta surat jentre eusina perjanjian antara Karta jeung Haji Bana ngeunaan tanah jeung imah mausi nu digadekeun ku Karta tea barang cacap maca eta surat leng-leng. Sirah bisar miliar, keremah geus bingung tita tadi mula, katurung-turung ngadenge bejak itu atau puguh buki parna, mung hanya kal waktosna kebujeng sep. Kumaha para mitra sadaya ya? Bisar mi harita, naha katurulengan, tanapi naha kapiuhan, kapidara, tanapi hente, mangga urang antosan we enjing dongeng mujuduna cipanon hidung. Sakitu beratna para mitra, rengkak paripola inung pikeun ngamajikeun jadi anak. Ah, para wargi sadaya, adi-adi, mangga urang sami-sami maca diri sorangan. Sami-sami ngelenyepan diri sorangan sareng ngelenyepan masalah-masalah nu tumiba di diri urang. Sakitu ripuhna tugas inung ngamajukeun nu jadi anak. Mangga para mitra sadaya urang sami-sami bandungan enjing terasna dongeng nu judulna Cipanon Inung karya Kiliksa. Enjing urang teraskeun dina bagian K22. Mang Jaya sapara kancang haturkeun rebun hunluk saketika bingahan. Mangga wilujeng kantun bae.